أنصر علينا مدائن الهدى بدر علينا من ثنيات الوداع جب الشكر علينا تعال للهنا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illallah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin ku keagungan Allah, ku kepangawasa Allah, ku kersaning Allah. Urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah, moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah nu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran. Datang rahmat jeung pitulung mantenna urang sadar urang teh lain sasaha. Lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Manusia mah tungkul tempatna kaluluputan, tanggah tempatna kalelepatan, janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Lamun lain Allah Maha Panghampura tinang tu kabeh manusia kagolongkeun jalma-jalma nu bakal carilaka. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri. Hormateun simkuring, guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhuk lembur tikawit bapak kades, bapak kadus, RW, RT, BPD lebe tur LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Kali-kali ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang, jawabanana hayang untung. Ngawangkong jeung tukang tani kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil. Jadi puguh kana tujuan, nu dagang hayang untung, tukang tani hayang hasil. Ta ieu judulna pangajian. Sabenerna ai pangajian hayang naon? Cek bibir mah hayang ilmu, ngan cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun ngaran pangajian hayang ilmu, nya di dieu eueuh ilmu pabalatak, loba kiai naker, santri aya, pasantren geus seueur. Ilmu mah artina di dieu teh geus boga, ngan kade ulah poho, ari ilmu teh kudu make jeung cahayana. Ilmu boga leungit cahaya, anger we boro-boro ngoncoran batur, dirina ge poe ku ilmuna. Apan cek agama Islam, wa tasimu bihablillahi jami'a, ta eta ilmuna. Ilmu naon eta? Nyarek pasea jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea. Tapi naha jelema nu boga ilmu ngadon gurger jeung pasea. Berarti ilmu boga cahaya nu leungit. Aduh, cicing kalem. Apaan ibu ge ararapal bab tahajud? Cenah bejana di akhirat teh poek mongkleng buta rajim nu ngoncoran iwalti ku maca Quran, tapi naha kana Quran geus diantep ai HP digugulung. Berarti ilmu boga migawe henteu, mana cahaya ilmuna. Ibu apal ka salaki teh kudu hormat, malahan mah panto surga teh dibuka teh lamun dititah ku salaki ibu patuh, tapi naha dititah teh ngadon jarding. Tah berarti urang teh lain teu boga ilmu, nu leungit teh cahaya tina eta ilmu. Matak nu mahal lain ilmuna, tah nu mahal mah cahaya tina eta ilmu sorangan. Matak al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya, di mana tempat cahaya ilmu? Lain dina baju. Cahaya ilmu mata dina hate, sabab agama datang lain ngarobah budaya, agama datang lain ngarobah bahasa, agama datang lain ngarobah baju. Agama mah ngarobah eusi hate, ulah baju alus ari hate rudet. Banget glowing, hepek, alus we dangdan, ngan bareng atuh jeung hate nu amis budi, keur magelis amis budi pan lucu, banget glowing haseum pamatuk, kunaon hayam?
agama lain ngalusan cangkang tagi apa agama ngalusan eusi masjid baheula leutik masjid baheula ku awi masjid baheula palupuh tapi pangeusina sakecamatan Rabeng ayeuna tiap RT 3 nol eusina eueuh alus cangkangna mana eusina lamun agama ngalusan awak lamun agama ngalusan baju bakal repot sararea naha ukuran pengajian teh baju lamun Senin nganyuk warna bodas lamun Salasa nganyuk warna hejo lamun Rebo nganyuk warna berem cek salaki eureun ngaji teh jangar ka hulu haban emelian baju jadi lain salaki teu ngadukung kana neangan elmuna ngan toong sirah salaki nepi ka menang jeung sirah eta da ibu loba pisan pamentana matak agama nu kudu robah lain bajuna lain wujudna lain awakna tah geura robah isi hate nu sabenerna dari agama malah yang urusan awak urusan hati cicing ilmu bakal cicing di jelo di mana kolbun salimun ilmu bakal cicing teh di nu hati nu bersih mata keboga ilmu teh pigawe atuh jeung bersih hatena ulah luhur ku ilmu tapi sombong dikukut wae ilmu nu mana nu nita sombong iwalti iblis nu kitu patut mah nepi ka gabeleg ilmu teh asa aing pang benerna asa aing pang alusna batur teh sarang karuntah ngaran ilmu teh kudu bareng jeung bersih hate ngarah betaheun cahayana sabab cahaya ilmu ayana dina qalbun salimun dina hate nu bersih ilmu caricing di jelema nu bersih hate bakal tawadu ngaran-ngaran tawadu boro-boro kolot budak leutik bakal dihargaan toong ku bapak budak leutik teu apal Quran teu apal hadis tara salat tara ka masjid tapi lamun budak pasea 5 menit pakaleng-kaleng tak iya nu geus jebrog Quran dibuka hadis diaji kitab katalar pangajian minang ka masjid lekat hampura boro-boro teu akur jeung dulur boro-boro pasea jeung salaki amak kanu jadi salaki boro-boro mah 5 menit 10 poe teu diolok ku nu kieu mah hese cager padahal Quran dibuka, hadis diaji, kitab dibaca, pengajian minang, salat eker, teu matak ngarobah eusi hate nu sabenerna. Nah ari budak teu apal Quran teu apal hadis nepina hatena bersih, aya jaminan ti Allah yuladu alal fitrah, budak mah dina kaayaan suci. Matak nu mahal teh tah suci hatena ce. Sadeo atuh da. Jalma boga harta alus hate da bakal bager. Nulung nu butuh, nalang nu susah, aya yatim dibelaan, nu susah ditalangan, nu bingung ditulungan, imah jompo pangomeankeun, madrasah rugrug, pande omean ku sararea harta cicing di jelema nu alus hate, ngan lamun harta cicing di jelema nu kotor hate, beuki loba hartana, beuki adigung hirupna. Make kongkorong papanjang-panjang. Golang ti dieu nepi ka dieu, deuk Idul Fitri teh kuat gigi brig hayu bisi kaberangan. Matak nunang tukeun darajat manusia lain pangkat lain jabatan lain harta lain kekayaan lain kagelisan lain kakasepan darajat manusia tah gumantung eusi hate nu sabenerna matak alusan teh tah di dieu geuning nu kudu alus teh luar hina jero mulya leuwih alus luar hina jero mulya leuwih alus dihina ku batur dicaci batur dipitnah batur naha batur nempo cangkangna padahal si eta dihina keur nutupan kamulyaan sieun dipuji batur daripada luar mulia jero rudet kadong dong ngarana lemes luar rumat eusi aduh lain pak dipikir-pikir tak ibu-ibu kuat jika nu kasigeng aya nu leuwih sampurna luar alus jero alus hepek lakukeun luarna alus jero na gesing alus ngan hampura pakaian cantang tu jadi darajat manusia nu sanyana cantang tu matak beunghar cicing di jelema nu kotor hate beuki ujub boga kongkorong jepret foto alhamdulillah 40 gram dari suami asa teu kudu dibeja-beja nu gelo boga harta tong diomong-omong ka jelema nu sangsara boga imah tong nyarita ka jelema nu teu boga imah boga sawah tong sok diedeng-edeng ka jelema nu teu boga harta ulah dipake mah panas batur iya mah boga pangaboga teh ye diomong-omong alhamdulillah cara ge urang mah nyaaheun ulang tahun teh tak ieu buktina berenel geuning geulang hareupeun anu sangsara teu nyaho isukna salaki salingkuh kumaha cenah sangsara lebok kayaknya si horeng merek kongkorong teh ngolo geuning well
Matak ulama munta nabi ngabagi opat, ilmu teh bakal cicing di mana? Hiji dina jasad, dua dina hate, tilu dina rasa, opat dina wujud. Namarukan ilmu teh cukup dina sirah diapalkeun? Henteu Pak, kudu cicing ilmu na hate, kudu cicing ilmu na rasa, ilmu ge kudu cicing dina wujud. Kakara hulukuhul Quran, katempo ahlakna Quran, nu dibaca adalah Quran, ngomongna adalah Quran, lempangna adalah Quran, laku lampahna ge adalah Quran. Tah eta Quran anu keur lempang. Lekoh maca Qur'ana tapi lekoh ngaledek baturna, asa patojaiyah antara Qur'an jeung hate. Berarti Qur'an teu matak ngarobah eusi dirina. Betul-betul pan maneh nu kitu teh teuing. Betul cenah betul bari ngaret ka belah ditu meureun disangkana teh itu. Tuh. Matak lamun ilmu geus cicing dina jasad, tempatna dina sirah. Bapa mah santren, tong lila 10 tahun, kuring sakola tong heubeul 12 tahun. Tah ilmu teh asup kana sirah ngarapalkeun. Tah ilmu samat sirah eta meunang ngapalkeun. Geus meunang ngapalkeun dibejakeun. Tah eta teh ngaranna ilmu beja dibeja-beja. Padahal ilmu mah beja ti guru pek pigawe, bejakeun lain ku ngomongna, tah bejakeun ku prilakuna. Sabab budak keur sakola mah apal zakat teu geblek duit keur zakatna. Kahartos Pak. Beja ulah dibeja-beja. Beja ti guruna ilmu teh tong dibeja-beja deui samemeh ka pigawe. Beja ti guru pigawe, tah bejakeun teh gawena. Cek guruna teh euy wayahna jam 12 sendiri kudu tahajud, tong loba ngomong bab tahajud keureueuh ku muridna tahajud 40p 40 tong eureun, tah batur nempo bener euy santri di dinya mah kaluar teh ku getol tahajud pan tetangga jadi daek tahajud. Naha nempo contoh lain popoloto tahajud ditoong hees Pak, pan capek lamun ilmu beja dibeja-beja. Aduh, kira-kira kasih geung cek abdi mah mending balik dah. Sabab ilmu mah lain nyadarkeun awak, ilmu lain mantesan awak, ilmu mah wayahna kudu mantesan eusi hate, mata kehampur we, urang ceramah kieu beda ti batur paduli. Gerasok da urang teh ulah katipu ku ngomong cinta Nabi, cinta maknya cinta Nabi yatim diantep, miskin diantep, jompo diantep. Pan Nabi teh cinta ka yatim, cinta ka miskin, cinta ka jompo. Tah urang cinta Nabi pigawe atuh. Ulah ngomong cinta Nabi, tatangga kalaparan diantep, miskin diantep, jompo diantep. Nabi nu mana nu dipika cinta? Wah, huhuy. Karasa yalah. Ya paling resiko teu diulem deui paduli we. Lamun bapak edek nanya ka kuring ti mana sumber omongan maneh, tempo ilmu lapad makna matan maknawi. Quran teh lapadna, Quran teh maknana, Quran teh matana, Quran teh maknawina, lapad hurufna, makna artina, matan eusina, maknawi amalna. Cek Nabi imali pigawe. Tuh kurang jelas kumaha urang nerangkeun. Iwal teh jelema nu sulit ati nu geuleuh mah sadeo atuh da. Nya aya nerangkeun kitu kusia atuh kayaknya. Lapad makna matan maknawi mundek dibawa karena agama syariat tarekat hakikat makrifat, mundek dibawa karena alam kidul kaler kulon wetan, dek dibawa karena awak bapak taneuh cai angin seuneu. Tuh geuning ilmu urang teh ayana awak taneuh diidek dileuyeuk digeuluhan dikeumuhan dirujitan dicuaan dingewaan. Aya taneuh dendam eueuh sedegeun manusia mintin tina saripati taneuh, urang tina taneuh cing niron atuh sifat taneuh. Lamun niron sifat taneuh tara dendaman. Matak lamun aya jelema panyakit dendaman jigana taneuh sengketa. Bapak oge aya cai, di mana cai ayana? Dina cai panon bisa jadi, cai pipis bisa jadi. Ibu bapak ge tina cai, teuing cai naon? Boga geuning urang teh cai atuh niron kana sifat cai. Cai ti luhur datang ka handap, dipenet panaek cai ka luhur, dipenet deui rembes, dipenet deui dupak. Cai mah tara eureun nyieun kahadean sanajan dipikang ngewa. Matak lamun jelema nyieun kahadean tuluy eureun lantaran batur ngewa artina lain karena Allah, tapi karena karesep jelema. Pikiran sok. Da jelema nu alus teh jelema nu berpikir tuh anu napakuran hirup.
lol deui angin isuk jaga ning geto cek Pak Kades punten ibu aya angin puting beliung jam 10 kudu ingkah ka Cimaung moal burung salamet tong keeng ku angin puting beliung nu keeng mah ku angin leutik nu ngahiliwir mana bukti itu nu tukang nunutan lain ku puting beliung ku angin leutik teh Pak dalamun puting ieu aya angin puting beliung sim kuring rek turun asup kana mobil balik bapak bubar nu hajat asup salamet jelema tapi angin anu leutik ngahiliwir tuh geus narunutan teu ku angin naon eta ku angin leutik nu ngahiliwir gede jeung leutik gede lain batur gede lain dulur gede lain tetangga tah musuh nu panggede nama nu leutik nu aya dina diri sorangan matak lamun perang ulah jeung batur pek perang jeung laku lampah sorangan da ieu mah kumaha atuh perangna teh jeung batur akhirna teh gurger we jeung gurger deuk pasea mah tah jeung awak urang jeung diri sorangan pasea da musuh nu paling nyata lain itu musuh nu paling nyata teh ieu bener namarukna gerhana ceramah kieu lain keur perang Bapak watakan nu ngewa bae nu rujit bae nu cua bae we da kahayangna da sedengkeun mah abdi ge keur mika ngewa kana kalakuan diri sorangan jadi aya nu mantuan palebamana kuring ijid kana kalakuan sorangan nu diomongkeun Nabi Muhammad nu dicaritakeun para sahabat tapi laku ning lampah kuring asa anggang ti nabina asa anggang ti sahabatna era Pak Nabi Muhammad beres ceramah di banan doma di tengah jalan inu menta ya Rasul naon eta doma kumaha cek jamaah keur abdi we teu gaduh modal cek Nabi teh heuh kop atuh rezeki maneh milik kuring ayeuna kuring pan bakal menang amplop sok pegat di belah ditu insya Allah lamun bapak megat belah ditu tah urang medek neangan jalan kadinya nya era lamun dibawa kana gawe mah era hirup teh Pak bener teh era dibawa kana gawe masing sumpah matak hakikat ilmu wayahna asupkeun atuh geus apal dina sirahna geus dibijilkeun tina bibirna kade awak urang geura pariksa cicingkeun tetepkeun dina hate lamun ilmu dina hate al hayau minal iman era gedong sigrong era lamun eueuh nu nganjang nu kudu diomean lain gedongna lain kudu nyieun tatamanan lain kudu balong tah omean teh bebengok nu gablek gedongna kunaon batur teu nganyang ka jelema nu boga gedong nu gablek gedongna hasem beungeut sangsara imah ku bilik tapi somea kamana mang dek macul kamana ce dek tanur engke balikna kateun emak geus nyiapkeun dahareun keun bae goreng sampo oge breng ngabring jelema air yeunit ka jelema nu sangsara padahal imahna butut ternyata imah teu ngaruh tah nu pangaruhna beungeut anu marah mai mata kanu baleung harasem beungeut antap mun modar kubur sorangan geunya lah make dalil make tabasum muka bil wajhi ka sodako seuri anjeun ka dulur anjeun anu sadako pemarah mai teh sodako matak nu hasem beungeut papeulihan duit henteu atuh beungeut sateh rencang motrot ieu nu goblok hutang ka Bang Emo sok urang pikiran badak alam hakikatnya di mana iya na hate pan kabeh ge barisan nyebut subhanallah bisa menang apalkeun ti baret teu keur leutik subhanallah maha suci Gusti Allah nu diomongkeun teh pangeran sifatna maha suci Gusti Allah urang nu ngomong subhanallah lamun hate kotor biwir jeung hate geus teu nyambung Pak matak lamun ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah nu diomongkeun adalah maha suci Allah maka hate kudu bersih tina sifat sirik pidik jahil kana ya istren panastren dudupak rudumpak teu kaupan cegukan punungan panas baranan tah didinya subhanallah ngawujud dina akhlakna ieu mah subhanallah dibaca batur nyeun gedong nyeri hulu subhanallah dibaca batur meuli motor ratuk angen subhanallah dibaca batur meuli sawah kamun taber subhanallah dibaca batur meuli mobil paeh weh atuh mana subhanallah dina lakuna batur meuli kongkorong manehna ge sarua kapanasan meuli nu batur bisa dijual nu manehna henteu naha kongkorong lajada ladang COD lain itu mah duaan misah pangaosanna teh ai keprok pangtarikna da jigana kieu nu di dinya mah kira-kira rame tuluikeun kira-kira rame asup ka imah ternyata rame hayangeun ka dieu cari cing mah di dinya tuh nya subhanallah maha suci Allah teh era
biwir jeung hate urang wae geus teu nyekrupa atuh diomongkeun ku urang subhanallah subhanallah ka batur teh anger cek batur haben we sia eta mau ngomong maha suci ai dirina kitu wae jadi balik deui ka urang matak subhanallah nalamaina geura sucikeun eusi hate nu sabenerna laku jeung lampahna nembungkeun kasucian hirup panon moal dipake papolotot ceuli moal dipake ngaresep gosip biwir moal ngocobrot ngomongkeun batur suku moal ngalengkah salah hate bakal nyacas bodas tuh subhanallah teh ngawujud mana dalilna bisa rek nanya dalil innamal buistu li utami makarimal akhlak tuh tungtung nama anger peribadahan teh mutiara nama na akhlak kajian sholat esok ngomongkeun batur mah si teu gablek polo si teh eta pisan nah ari mah jadi ngagibah teuing eta pisan hek lawan ho maneh kitu nu kitu teh yuk urang berpikir yuk da kuring teh itu keur nerjemahkeun tina lapadna makna artina matan eusina maknawi amalna geuning anger Pak Imali judulna mah gawe deuk NU pek deuk Persis pek Muhammadiyah pek Sarekat Islam pek ngan gawe atuh NU nyaah ka yatim, NU nyaah ka miskin, NU resep ka jompo, Persis resep ka yatim, resep ka miskin, resep ka jompo, Muhammadiyah nyaah ka yatim, nyaah ka jompo, nyaah ka miskin, mungkin moal aya yatim sisi jalan teu kabelaan. Garawe atuh. Kalau haben we taraweh dibaraca, ara'aital ladzi yukadzibu bidin. Nah maneh apal nu ngabohongkeun agama tuh. Ku sakitu ge geus asa kateungeul awak teh. Nah anjeun apal nu ngabohongkeun agama ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim nu ngantep ka budak yatim wala yakhuddu ala ta'amil miskin jeung jelema nu ngantep ka fakir miskin saha eta ieu ta makhlukna bener tuh Pak nah anjeun apal nu ngabohongkeun agama nu ngantep budak yatim nu ngantep fakir heuh saha teh sok ngararaku sok saha teh wadak urang watara maca ayat eta asa di daguran hulu teh neanganna ayat nu matak genah hate ieu ayat kurang kumaha nyarita Pak nah anjeun apal nu ngabohongkeun agama nu ngabohong aya nu ngabohong teh nu kumaha ceuk nabi tilu ciri jelema munafik diantarana berbicara selalu bohong eta urang geus bohong ngomong weh tentang agama Islam tapi yatim diantep miskin diantep berarti urang geus ngabohongan karena Islam eta sorangan matak cekolot ulah nuduh anu jauh ulah nyawang anu anggang tong nyebut munafik ka batur sabenerna kamunafikan tah dilegleg ku awak sorangan weh sarare weh sarare ganeng kuat mung natangga ceuk urang mah heka dieu nya euy lain misahkeun diri goreng kunaon teh kunaon mana budak teh seserian wae ngarti benernya dua Pak alhamdulillah alhamdulillah teh pan heuh alhamdulillah teh lapad teh alhamdulillah lapad cing atuh make makna ai makna teh arti alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah ta eta makna cing atuh matan eusikeun sagala puji kagungan Allah teh ka awak urang ai puji teh dibagi opat puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis tuh bapak muji karena sampe lain hartina alus ieu sampe lain cacag tangkal sampe pelakeun diburuan hiji waktu ketahanan pangan leungit beas eueuh lantaran hapa nagara teu mere bantuan bapak lapar sampe eta muji ka bapak nulungan beuteung bapak bongan urang nulungan sampe bapak aing lain bapak kuring mah hada maka jeung bapak aing sedih bapak ge udin ngaranna teh bapak aing sedih bapak ibu mah otang ngaranna ge aduh bapak resep kana lauk lain hartina urang ieu alus euy lauk beureum lain kitu teuneun lauk pelakeun cenah anakan tuh urang muji lauk ge muji urang datang Idul Fitri duit teu boga hayam eueuh bawa lauk goreng bagikeun ka sararea silih puji jeung makhluk pangeran teh gerasok kahartos ibu kitu
Nu kadua eusina alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah kabeh nu Allah nu urang mah eueuh. Berarti manusia nu hayang kapuji mah arada gelo we. Dek tahajud nyeun status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan hayang ditanya batur kunaon jiga nu tunu tahajud teu eureun-eureun. Mana alhamdulillah teh dina gawena. Sadaya puji kagungan Allah tapi hirup urang hayang dipuji berarti geus ngarebut hak mutlak anu Allah lain hak urang dipuji mah Pak lain nu Allah mata hirup tong sok asa kajias keheul atuh da barang bere ka fakir miskin dipoto nyieun status alhamdulillah parantos santunan ari santunan teh satahun sakali kuring nanya nah memangna budak yatim hirupna satahun sakali jika no kampanye wae yang dicoblos kikituan Islam mah mereka tuh nu kenca ulah apal tuh Islam mah bener ya ulah bapak nyebut pedit ka batur da teu mungkin barang bere batur hareupeun bapak cicing ya bisa teu ngarti pedit euy si eta ku tarang berang bere lain pedit bisa jadi batur mah mere nyumput bapak mah nemrak alus nu mana alus itu anu nyumput leungeun katuhu mikeun nu kencah teu apal lain ieu mah ka mana ce nyumbang ka masjid lamun keur loba umum keur loba batur 500.000 gubrag keur sorangan celeketek 500 perak meren cek hatena hayang ka dieu dek ngengklokan ngan meren era geus cicing di ditu cari cing mah di dinya ieu mah geus pinuh di dieu mah tuh alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah lamun kabeh puji nu Allah urang eueuh pujieun saeutik-eutik sok naon nu kudu dipuji ti awak bapak naon nu kudu dipuji ti awak ibu naon nu kudu dipuji ti awak kuring eueuh Pak mangga emutan bapak jujur lain bapak nu jujur tapi batur teu apal bohongna bapak. Oh, ungek nu rumah sama Pak. Pan ibu anyar pangantenan, alhamdulillah saroge abdi mau jujur anyar panganten. Coba ayeuna rasakeun gedebul ge datang. Jadi disebut jujur teh lantaran can kapangih bohongna. Bener ya? Disebut bohong lantaran can kapangih jujurna. Disebut bener can kapangih salahna, disebut salah can pangih ejeng benerna. Matak panon ieu tong loba lalajo kalakuan batur tah lalajoan bener jeung salah pada mika boga hirup manusia. Bener salah milik urang, daek kedul milik urang, alus goreng milik urang. Eta kitu bebengok ustad osok bener keur ngeureuyeuh, osok salah mineng. Palebah mana minengna? Ustad mah pang gede-gedena salahna ge. Nah mah jeung gede salah, ieu ceramah unggal beuting. Sodako balik ti dieu nah ka tempo kuring sodakohna henteu nu puguh mah Pak Haji nu sodakoh ka urang heunuhun Pak Haji daerah ditampa kusakitu gamlang teu Pak ngadalil bab sodakoh mah enteng teuing innamal sodaqota lil fuqara kabeh ge bisa ngapalkeun eta dalil teh sodakoh ka fakir ka miskin ngan kuring hayang nanya nu ngomongna geus encan ngagebro lamun acan tong seukeut teuing ieu omongan nerangkeun sodakoh lamun diri acan ulah beja di beja-beja tapi beja pek pigawe bejakeun ku gawe nah cenah kala nempo ya geus setengah jam ngomong teh ku asa terehnya waktu simpen heula cenah jamna cenah saur pun guru simpen heula cenah jamna mung sieun leungit tuker jeung sorban ayo atuh aing mah bingung mangga sepuh abdi nuhun nya atuh ieu ditampi nuhun boga sorban datang boga sorban ngan ka imah ditanya kemana jam eueuh bae hangkewe nu ti Pak Haji dibelikeun kana jam deui nuhun sepuh kop kenang-kenangan ti abdi panya teh moal kieu judulna aing mah aduh Ari payuneun jalma nu luhur ilmu mah ulah wani-wani nyarita
pun guru teh leuwih luhur ilmuna jadi peka matak urang juga sangat gebeg atuh anjir diuji euy sing teh cicing tong nurutan caricing moal maka ilmuwan dua Pak alhamdulillah alat bersyukur Pak boga imah alhamdulillah boga sawah alhamdulillah duit boga alhamdulillah dahar 3 kali alhamdulillah budak kasakolakeun kongkorong kabeli gelang boga geras sadar ku alhamdulillah artina jelema aya jelema boga jelema beunghar mah kudu mere lain dibere tapi naha sakabupaten Subang nu beunghar hayang BLT berarti teu gablek gawe tah alhamdulillah tah mana gawe na alhamdulillah nu beunghar hayang BLT teu hideng nu kitu patut mah matak lamun aya jelema beunghar nu ngariung di dieu menang BLT cager euy bantuan langsung tunai sasaranana nu miskin nu yatim nu jompo heueuh lamun hoong ke heula jadi lamun urang beunghar tuluy meunang artina lain hakna sampeurkeun RT hampura moal narima pangmikeunkeun ka miskin anu teu meunang pangmikeunkeun ka yatim anu teu meunang tah kakara alhamdulillah aya gawena tah ieu kalaleprok eta teh kucan meunang dalam mun geus meunang mah jar empe malahan menubung hal menang BLT nyebutna rezeki anak soleh si itu mah rame duaan kocak teu rame ngan duaan mah nya dibawa kana gawe bongan ceuk Nabi imali pigawe beramal bongan ceuk Nabi kitu atuh da mata kuring ngomongna kitu kardas aduh lieur gerasok enggak yeuna bubar teh dia ibu-ibu langsung protes ka salaki Pak bieu geus ceramah jeung nana gerhana tuluy geuning urang mah jelema aya mobil boga sawah boga kongkorong ge aya teu susah-susah teuing barang dahar sementara urang menang BLT kamari asa dosa ngadenge ceramah nana gerhana urang bikeun yuk ka fakir miskin ceuk ibu nu pangaosan kumaha ceuk bapak tong didenge Ustad Galo kitu anger bakal aya musuh saha nu di imah tah matak ai pengajian kudu dua nana ngarah ngarti dua nana sok kepikir ibu pengajian bapak henteu ucap pangarasa ustad teh lat tadakhulu qabla salam ulah waka ungah sampe mengucapkeun salam ibu mah paham pan balik teh teh trok assalamualaikum ngan salaki teu pahameun pas brai dibuka da ngajang ngilek panyata lain bebengok maneh kitu artina aya nu teu ngarti Pak bener lamun diterangkeun eusi Quran moal tamat Pak 20 tahun ge moal tamat sabab bapak ibu kuring deuk ditangtang 30 juz Quran hampura ayat nu mana nu kapigawe mun beudek berbicara gawe ayat nu mana nu kapigawe sok ayat nu mana nu kapigawe gerak tuduhkeun ka kuring ayat nu mana nu kapigawe bisi urang ngarasa soleh kuring nanya ayat nu mana nu geus kapigawe tong luhur-luhur teuing bismillahirrahmanirrahim kapigawe teu bismillahi kalian nyebat asma Allah ar-rahman nu maha welas ar-rahim nu maha asih ayatna kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih ayatna cing welas asina ayatna awak urang artina teu kapigawe Pak tuh ngaharuleng dikitukeun mah Pak teu kapigawe bi ismi Allah ar-Rahman ar-Rahim bi bismillah tepan gitu bi ismi Allah ar-Rahman ar-Rahim bi ku kudrat Allah ku izin Allah ku pangawasa Allah ku takdir Allah alam dunia ieu terjadi ku pangawasa Allah kuring nana gerhana capetang nyarita dikersakeun ku Allah bapak bisa hadir ka ieu tempat diwidian ku Allah Pak Haji bisa sehat deui kersaning mantena Allah bi tinggal caricing dina ismi cek Allah teh cicing atuh hayang nyaman hate hayang jongjon gerak cicing ismi dina asma kami ari asma Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam 88 lamun Pak Haji cicing jeung welas asih moal pasea jeung pamajikan jeung tatangga bakal akur jeung dulur pon kitu deui boga harta hayang mere sabab hate caricing dina asma pangeran nyaahan jeung asihan teuing
Lamun ieu bapak-bapak nu hadir caricing jeung asma Allah boga sifatnya ahan asihan dedehan, moal ngantep yatim kalaparan, moal ngantep miskin kalaparan, moal ngantep jompo teu boga imah. Era umat Islam teh naha ngarti dalil infak dalil sedekah, tapi naha jompo beuki loba nu teu dibelaan. Ai bapak kunaon ungut-ungutan wae teh. Oh gitu. Udah rada curiga tuh. Besi teh jongklok abdi mah. Aduh. Benernya. Saya kurang pikiran, urang kono kalem lah, tenang we. Ismi alam dunia ia diciptakan ku Gusti Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah, ku takdir Allah. Alam dunia teh halamun hayang aman ia dunia geura cicing jeung asma Allah. Ari asma Allah teh Rahman Rahim, geura silih pikawelas, geura silih pikanya moal perang, Pak. Bener? Moal diadu politik, Pak. Moal gurger, Pak. Moal tebaleg, Pak. Sabab jelema caricingna dina asma Allah. Lamun urang teu cicing dina asma Allah, deuk cicing dina asma saha. Sedengkeun Allah ngan hiji, lamun urang teu nyontok kanu hiji, deuk nyontok ka saha. Ternyata urang aloh-alohan teh ukur ngaku digawe mah teuing ka Allah, teuing ka mana. Nah ari Allah dendaman, Allah rujitan, Allah sok cua, Allah sok ngewa, Allah pedit. Heunaha atuh aya di maraneh teh. Jadi Allah nu mana ieu teh nu keur diomongkeun teh Allah nu mana? Lamun urang keur nyaritakeun bab Allah, salapan-salapan urang kudu inget, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Rajak, ya Fatah, ya Alim, ya Qabir, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi, ya Mu'id, ya Mudil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, jeung sagala rupa nepi ka ya Sabur, geura caricing di dinya dina asma Allah aman dunya. Lamun para pejabat cicing di leuweung, nyaah ka leuweung, orai bakal diantep, bagong bakal diantep, maung bakal diantep, leuweung bakal diantep, moal aya longsor moal. Bener? Sedengkeun Allah teh nyiptakeun we bagong di leuweung, nyiptakeun orai, nyiptakeun maung, eta teh baca ikro, geura baca atuh. Naon nu kudu dibaca? Tuh orai diciptakeun di leuweung, bagong diciptakeun di leuweung, maung diciptakeun di leuweung, aya teu bagong ngarusak leuweung? Aya teu mau ngababad kai, aya teu orai meakeun leuweung. Paingan bagong diala, orai eueuhkeun, maung leungitkeun, caricing geuning manusia di leuweung. Heuh maksudna cicing lain cicing, boga jabatan ngurus leuweung kitu maksudna mah. Caricing we di leuweung, nada pahampura eta leuweung, beak Pak, Aceh akhirna gempa, tsunami terjadi, bencana alam terjadi di mana-mana. Termasuk Subang sekalipun kamari hampir hancur Pak. He eta teh ku bagong eta teh. Leuweung bea ku orai, leuweung bea ku bagong, leuweung bea ku maung. Lain, tapi manusia nu boga sifat sasatoan. Matak lamun pejabat ngarusak leuweung, bagong sia. Ceuk ibu-ibu wanian cenah jelema teh. Ya bae, ada orang ngomongkan bagong. Har. Zoharo pasada fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Tuh. Henteu disebutkan ku Allah teh dunya hancur, langit hancur, laut hancur, sugan ku bagong henteu. Ku manusia geuning. Hartos ceuk. Matak lamun deuk ngaharamkeun bagong ulah sakadar dagingna jeung sifatna atuh. Ai bagong tara di dahar, heuh tara da ulah umat Islam ngadar daging bagong haram ngan punten sifatna ge tong diturutan. Ai daging bagong tara ari sifat nyuluduk ku jiga bagong. Mun dicarek ku salakina teh mah ulah sok senam sisi jalan da aya teh cemburu, bujur monoyot, bujal kaciri, bari make lejing. Kumaha ngajawabna? Nah da geus alus awak meueur sia keneh nyuluduk we ibu, tah nu nyuluduk teh asongan daging bagong umat Islam ngejat nepi ka 2 km tara sieun doraka. Bener ngan bawa jeung sifatna daging bagong tara di dahar, sifatna ge ulah dilagleg atuh. Orai geus sok orai, ganti kulit teu ganti ngaran. Bisa jadi ieu da. Orai Pak,
ganti kulit teu ganti ngaran. Ieu teh filosofi bacaeun, ganti kulit teu ganti ngaran. Lamun dina sato adalah orai. Lamun dina pengajian urang-urang ganti tiung, ganti baju, ganti selop, ari hate teu ganti-ganti. Orai. Tiung diganti, baju diganti, ari hate teu ganti-ganti. Rudat anger, popolotot anger, nungtut ka salaki anger, ngewa anger, geuleuh anger, pedit anger. Nu kitu ngaji lain mang, nu kitu mah ngaji prek. Lamun ngaji kudu nepi ka ngajirim, lamun ngaji kudu nepi ka jenis, lamun ngaji kudu nepi ka ngawujud. Ta eta we kata kuncina mah. Lamun ngaji kudu ngajirim, lamun ngaji kudu ngajinis, lamun ngaji kudu ngawujud. Ngajirim dina dirina, ngajinis dina rasana, ngawujud dina bentuk prilakuna. Tah kakara disebut ngaji eta. Teuing keur araramek aing. Ragrage urang teh ya ayuhanas hei manusa tah cicing urang ngabahas kamanusaan we ya ayuhanas hei manusa tuh hei manusa saha eta nu nyebut hei Allah saha nu digeroan manusa ya ayuhanas hei manusa mun urang bener-bener rumasa manusa kudu geus bisa nembongkeun sifat manusa. Lamun urang manusia tapi sifat-sifat sato teu ya ayuhanas teh. Si eta gogoleran kunaon deh riweuh. Oh, kebutuhan TikTok murunya. Lumayan cenah lalajo ustad ieu mah piduiteun cenah gitu. Kanu kitu we lompatna teh aing meuni aral. Ya putri oh paingan abong maneh nu mayarna meureun baya tuh cing acung manusia teh nu mana ieu teh nanagerhana kikieuan teh paham pura hayang panggih jeung manusia lieur ya hayang panggih jeung manusia ayeuna teh can panggih-panggih urang teh jeung manusia teh acan ieu irung manusia ieu panon manusia ieu ceuli manusia ieu bibir manusia ieu hate manusia ieu suku manusia ieu leungeun manusia tapi naha sifat geus lain manusia matak hakna manusia yulade alal fitrah caricing dina kasucian Allah nyiptakeun manusia dina kasucian caricing di alam dunia gara bisa nyucikeun diri balik ka Allah nu maha suci maka buruhna tempat nu suci sawarga ngaranna manusia diciptakeun dina kaayaan suci gubrag ka dunya jadi kotor ku dosana balik ka Allah kanu maha suci hampura ku Allah ditolak naha kami nyiptakeun anjeun dina kaayaan kasucian tapi naha balik jadi kokotoran wayahna ku kami diseuseuh heula di tempat anu kotor neraka ngaranna kartos genah ya ceramah demi Allah budak ibu indit ka sakola bajuna bersih celana bersih ari balik ledok di manian heula nya bener matakna lamun bener urang manusia yuladu alal fitrah geura caricing dina alam kasucian tah kakara aya nu suci panon tara lalajo gorengna batur ceuli tara resep kana gosip bibir tara ngocobrot ngomongkeun batur ngalengkah tara salah hate teu boleh nyasas bodas tah manusia teh eta geuleuhan, rujitan, cuaan, hasud, dengki, goreng hate, panas kata tangga, hampura saha nu ngadidik eta. Nu nitah kitu saha? Sok ngaromong. Dek ngomong Allah da eueuh ayatna Allah nitah hasud, eueuh ayatna Allah nitah benci, eueuh ayatna Allah kudu ngewa. Dek ngomong iblis teu sanggup, nah awak di dinya tempatna. Bener? Matak hayang panggih jeung manusia teh demi Allah teh aing mah kadang-kadang gaul panya teh jeung manusia pek teh jeung monyet euy sarakah
monyet mah alungan cau cokot, alungan deui cau cokot, alungan deui cau cokot, alungan deui cokot, alungan deui gegel. Monyet geus sidik boga jabatan, geus sidik boga gaji gede, geus sidik sapatu alus, geus sidik gadasi HD, geus sidik jas mahal. Hak rakyat leutik dikokod. Monyet sieu teh. Bari sieun ngomong kieu teh. Sieun aya nu ngabejakeun. Bae. Da agama mah lain deuk ngarobah jas jadi alus, lain deuk ngarobah sapatu jadi mahal, deuk ngarobah hate nu jadi mahal jadi manusia jadi mahal. Sok ku bapak domba jalu jeung bikang sakelan ku bapak bikangna, jaluna sakelan ku ibu seret dia tanyaan anak, hareupeun umum daekeun. Coba jelema deuk nyeun anak kudu nikah heula, lebe hadir, pengajian beres, hancip geus sare katayeup. Kitu kan Pak? Mata abdi nanya ka bapak teh bab kitu kan. Bandungan ku bapak, bandungan ku ibu poe ayeuna loba muda-mudi anu ararinit ka lautan cari cing di tukangan batu silih lahun nyarieun anak di dinya naon beda jeung orang kadut Pak. Doma hiji bikangna 7 sanggupeun cing atuh ulah sok salalingkuh wae hirup teh. Tuh, sia tah meureun teu kuat seserian jadi hayang nginum meureun. Nya sok. Naon? Oh, sok. Sok pikir. Atuh lamun kitu disebut manusia nu mana? Ceuk kolot baheula bahkan urang Subang nu mere ilmu eta teh. Manusia teh manusia mananusia. Pan urang Sunda mah palalinter Pak sok dikiratakeun dikira-kira tapi nyata jelema merejel tina beteng emak. Pan bener teh. Manusia mananusia. Tah mana nusia teh, mana nu urang teh, mana nu manusia teh? Dijawab yuladu alal fitro, nu manusia mah nu caricing dina kasucian, tak eta ngaranna manusia. Lamun cicing dina kotor, geuleuh, rujit, cuak, ngewa, punten geus lain anu urang, tapi geus nu iblis, matak iblis lain di ditu, iblis lain tanukan, iblis lain buukna panjang, iblis lain lempangna ngalayang, saha nu geus panggih jeung si eta? Moal aya tapi iblis geura panggihan cirina satangtung diri aya sajeung ti mana di nafsu urang keneh. Keleuh atuh da inget. Nah eueuh hiji ka mana balik? Bae tong cenah kadinya deui gandeng. Allah nyiptakeun ucing ngalenotan kana bitis bapa, keur aya bapa ngalenotan, bapa leungit, lauk dihakan. Pan loba teh disebut teh ngabudi. Saha tah minantu bapa? Keur aya mitoha mah kana ngopi ge tara. Sok ngaleueut. Uyas atas lias. Leos se bapa disakuan sukro kabeh. Pas bapa keluar dek pewek dek pipis. Ari minantu keluar mendek pamit dek balik. Pan ai pamitnya rengkuh atuh. Bapak Widi abdi bade wangsul borosot we kabeh tidinya. Tong sok ngabudi ucing lamun beuki pek dahar lamun teu beuki tok montong tong sok ngahina kana dahareun anu diciptakeun ku Allah taala. Tah ieu lamun dibaca ku kuring nu dipayun ieu, nu dipayun ieu dibaca. Ieu bapak-bapak. Bapak hajat nu ngulem kuring Pak Haji nyuguhan ka bapak-bapak da awet we. Kunaon eta tuangan teu diopi jawabanana geus heubeul. Tah coba lamun eta opieun dibikeun ka ditu sadetik beak tah Pak. Nah, da ieu mah lapar atuh. Nah, si eta aya deui. Filosofinya KBG bacaeun nya. Nya eta tuangeun nu dianya dina meja Bapak awet we. Naha nyuguhan kanu seubeuh tibatan hayang ngadahar ngadon nempona ge hoream. Matak teu ditempo-tempo acan, tapi lamun eta dibikeun ka ditu aduh satengah menit ludes, Pak. Matak lamun urang dek nerangkeun salat perhatikeun heula beteungna kumaha lamun lapar ulah waka dititah salat anteuran beas cenah nyangu geus seubeuh kakara dongengan bab salat beteungna seubeuh agamana pageuh ta eta nu dimaksud. Lain mah jelema keur papelengkingan salat atuh salat ge alah paeh we sing tepat sasaran. Bener
tepat sasaran. Situ percaya atau apa? Gitu tah filosofi nanti. Matak manusia teh mana nu sia, mana nu urang, mana nu sato, mana nu iblis, mana nu Allah, mana nu Allah. Nu tadi nu Allah mah nu boga maha, mahanya maha asih, maha dede, maha lembut, maha panghampura. Ta eta Allah sagede-gede dosa ibu, sabadag-badag dosa bapak. Tenang Pak ku dosa gede. Naha tenang aya nu leuwih gede tibatan dosa urang. Naon eta panghampura Allah taala leuwih gede batan dosa manusia. Matak tong benci kanu keur maksiat, tong ngewa kanu teu salat, tong rujit kanu teu pangaosan. Ulah sakeclak cimata itu lebih berharga dina nilai tobatna katimbang urang salat 50 tuluy-tuluyan 50 tahun tuluy-tuluyan tapi aya sombong sadetik nu sadetik bisa ngancurkeun 50 tahun. Wow. Lain mah janji ngewa wae kanu terpangaosan bener si eta bari deukeut gua tara datang. Gua teu euleum ngomongkeun batur teh. Bari sabenerna mah ieu oge cantang tuh pengajianna teh. Balik ti dieu ditanya ku salaki ti mana peuting pengajian saha nanagrahana kumaha kitu we rame geus we. Kadang-kadang nu sik-sik melik sulit ati goreng pucus mah ditambahan jadi ngomongkeun urang nah ustad kitu make jeung jam ditukerkeun jeung sorban kitu. Nah jadi tiluan nambahan. Ayeuna ibu teh eta parangaosan ayeuna nu teu pangaosan mah nu teu hadir ka dieu keur nyangu keur masak datang salaki bapak urang tuang nah teu pangaosan teu meunang izin teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti caroge tuh awewe soleh mah coba ieu teu diizinan ge maraksakeun matak lamun anu can diizinan mending balikeun pi omongeun abdi teh rumasa masak jeung nyangu bili bapak lapar hayu we urang tuang dekul ayeuna barang dahar jam 9:30 geus wareg silih keukepan ibadah lain Pak coba ieu salaki ibu pepelengkingan dina kursi poe ayeuna nungguan ibu lantaran sono engke balik jam 11 ceuk salaki mah hayu cecing ripuh capek matak ibadah lain nu katempo ibadah lain nu kadenge ibadah mah nu karasa ladang pengajian karasaku dulur ladang pengajian karasaku batur ladang pengajian karasaku tetangga ladang pengajian karasaku salaki lamun judulna henteu ngajiprek eta mah lain ngaji kudu karasa ladang pengajian tah ieu Pak Haji udur heula pan ka rumah sakit tah ayeuna syukuran pan karasaku bapak nya karasa. Jadi aya hikmah tina gering teh aya karasana coba kamari lamun teu gering da moal aya pengajian ieu taros saya sudah percaya matak bisi aya nu rek pengajian sok garering heula atuh apan bieu ijab kabulna Pak Haji teh udur tos ka rumah sakit nuju ibadah haji ka rumah sakit teh di ditu di Mekah tos poho ka mana-mana ayeuna teh asa uih deui terteg dina hate lamun kuring sehat deuk ngulem nana gerhana gitu jadi lamun sehat wae mah berarti moal dibongkar berarti lamun kitu udurna Pak Haji teh aya hikmah kartos ibu sangsara bapak sangsara hirup teu neut paeh teu hos usaha rugi jeung rugi geura balik kana hikmah kumaha cek hikmah aya untung cek Allah naon untungna teu ditanya engke di akhirat harta ti mana dipake naon nah sangsara tanya ku malaikat di mana harta dipake naon sedengkeun bapak hirup sangsara tinggal teu salah nanya teu boga tapi sabalikna keur jelema nu ngumpul-ngumpul harta nu ngagunuk-gunuk dunya punten mual ujug-ujug kaditu Pak dicegat heula ku malaikat hampura mual waka maneh asup ka sawarga samemeh maneh mempertojobeun ti mana harta dipake naon deuk naon jawaban sedengkeun bibir dirapet teu bisa ngomong ternyata nu ngomong teh leungeun suku jeung hate naon eta pagawean ti mana harta dipake naon urang teu bisa ngomong ku era nage lawal yatim jeung miskin Gusti abdi saksina hartana dipake nyakolakeun abdi Gusti abdi saksina hartana dipake mantuan imah abdi Gusti abdi saksina hartana dipake ngaumrohkeun jisim abdi bapa molongpong kosong jalan ka gedong naha aya nu mangjawabkeun nu dibelaan di alam dunya ayeuna syariatna urang nulungan yatim ayeuna urang babantu ka fakir miskin tapi engke di akhirat mah mereka nu bakal mantuan urang matak nu beunghar kudunya akan nu miskin naon sababna di ditu jadi saksina
sok matak lamun anu beunghar pedit ka nu miskin cing kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Da jelema mah butuh ku batur matak ulah coba-coba goreng jeung bener teu Pak urang menang batur da bener Bapak di kopiah menang saha eta menang batur jaket menang saha lancingan menang saha senal menang saha tah nu bapana nu mana matak urang ulah goreng jeung batur teh baju kuring menang batur celana kuring menang batur sapatu kuring menang batur kaos kaki menang batur ngomong kuring ge menang batur heuh baheula menang sakola tuluy guru mere ilmu bisa we cacapek kieu menang batur Pak nu kuringna nu mana nah sagala di aku hirup teh geuning Allah berarti baju ge dibikeun ka batur terus ridho urang tataranjang balik teh dieu tong sok ka mana karep hirup teh ngewa teh jam dibikeun sote ai baju mah ulah atuh ampun ai kudu meuli jam sawayak kieu jelema hidang ge mikir atuh ari jama kenang-kenangan ya kangupun guru tokoh agama di dieu tah anjeunna masihan kenang-kenangan ieu tuh pan raos abdi ya tuker eta mah tuker ari ieu di penta mah kos nu teu hideng atuh sok tukeran jeung anak maneh sok dek nama sabaraha lah ah bae sedih lah tuh dah meni ka baju-baju penta bapak nyeun imah ku saha ku batur kentengna menang nyeun saha pondasina menang saha ngala batu menang saha bapak boga duit usahana jeung saha nu mana nu bapana nah atuh sagala di aku riweuh hirup teh sagala di aku mah capek nol urang teh Pak bataku sabab urang nol teu boga naon-naon kade hiji we syaratna ulah goreng jeung batur da urang teh butuh ku batur ibu make tiung menang batur baju menang batur imah menang batur dikawinkeun ge ku batur ibu hamil ge ku balus tak ieu pangaosan pica capekeun teh tah maknya aya hamil ku batur atuh balik ti dieu teh salaki moal teh nyekek paingan sia budak nu kadua beda irungna ku batur nya ku salaki atuh matak ulah goreng jeung batur asli ya Pak batak manusia lamun urang hayang cicing dina kasucian gampang yuladu alal fitrah caricing dina kasucian hirup dalam keadaan suci balik ka Allah nu maha suci ditempatkeun di tempat nu suci inna lillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah balik deui ka Gusti heuh eta nu balik ka Allah teh nu suci apal jalan ka mana jalanna cicing dina tempat kasucian milampah kasucian balik ka nu maha suci ditempatkeun ge di tempat nu suci nyaho jalan ai kitu mah cicing dina kakotoran balik ka Allah kanu maha suci di ditu teh aya nu gede Pak Firaun Qarun Abu Lahab Abu Jahal maneh mah lain nu pangeran nu kuring naha hirup boga pedit tah kuring nu peditna hirup boga sombong kuring nu sombongna hirup diadu wae jeung batur Abu Jahal nu bogana gede wadul Abu Lahab nu bogana hampura urang moal bisa balik ka Allah nah apa mage moal bisa balik ka Allah sabab aya tempat anu kotor nu ditempatan ku maranehanana Abu Lahab Abu Jahal Firaun jeung Qarun matak cik urang Sunda ulah nuduh anu jauh ulah nyawang anu anggang korehkeun nu deukeut bae aya sajeng ti mana ulah ngewa ka Abu Lahab ulah ngewa ka Abu Jahal ulah geuleuh ka si Qarun ulah rujit ka Firaun geus paraeh nu kudu ngewa makana sifat Firaun aya di ibu sifat Qarun aya di bapa sifat Abu Lahab aya di kuring sifat Abu Jahal ge aya di akang ari Abu Jahal gede wadul pan osok bapak ngawadul geuning eta keur jadi eta ari sifat Firaun pan sombong ibu osok sombong tuh kerja di bikangna geuning Abu Lahab sok ngadu domba hareupeun ibu ngomongkeun batur ibu leungit ibu nu diomongkeun loba jelema kitu geuning eta hirup keneh si Lahab teh matak tong nuduh ka ditu tong nyawang anu anggang tong nyeduh ka langit bisa lamokot kana diri korehkeun awak urang sabenerna jeung saha hirup sanyana kudunya hopang balikan atuh ka akhirat teh narek ka mana rek kana tangkal awi
atau jadi kunti, saha eta kunti tukang ngaganggu batur, heuda di dunyana si eta mah kitu we, ngaganggu wae gini. Batur ceramah gagayem si eta mah. Incu, Pak. Bah, incu. Oh, itu sakeluarga si Abah meureun nya. Kan bae. Di Ampura. Itu kemarin itu lain keluarga Abah ya tuh, beda. Beda misah itu mah. Aduh. Gerasa urang telem ka jero, urang telem ka jero. Oyong naon? Mung kagok saeutik jeung urut deh teh mah. Hayang nu teh jeung ai kaleng-kaleng alus ai jero kiripik gitu. Kira-kira geus beak anu kana terus penipuan ai luar kongguan ai jero kiripik sampo. Ya, boro-boro mah awak urang begitu wae geus nipu. Boro-boro awak urang begitu wae. Ari keler kongguan ai jerona kiripik sampo. Nah, lamun urang hayang apal pambalikan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, asal ti Allah baliknya ka Gusti. Gerak caricing gerak kasucian, gerak cicing di sifat kemanusiaan. Tah sifat manusia disebut hak manusia. Nyaahan, asihan, dedehan, tulung nu butuh, tawang nu susah, batur sangsara dibela, batur bingung teu boleh ditulung. Itulah sifat kemanusiaan kudu nyata. Digana mun ceramah kieu neurak demi Allah Pak, geus teu butuh gubernur. Ceramah kieu neurak teu butuh bupati. Ceramah ieu neurak teu butuh kepala desa. Ceramah ieu neurak teu butuh RW. Ceramah ieu neurak teu butuh RT. Nah, lamun nareurak, contoh leutik nareurak, sa RW ieu taruh 200 kakak. Nu 200 kakak hideung satiap deuk dahar nyimpen sacomot teu mungkin digunukeun dasa digeuleuh. Akhirna eudeuh ngisikan sasendok beas. Sasendok beas dikali 7 sendok dikali 200 kakak gitu, lain barang hakan sok itu belajar matematika kayaknya. Sasendok dikali 200 kakak 200 sendok dikali 7 2 dikali 7 4 bisa jadi saminggu geus aya 2 karung. Lamun dikali sabulan artina geus 4 karung. Dina sabulan sakali aya yatim pek bere, aya miskin pek bantu, teu butuh bantuan di negara, urang ge mampu. Da eueuh, da bapak aing ge bapak Udin. Daya nu hampir diseret-seret kabeh ka bapak aing paribasa jalan raja teh didi. Budak kamu pedidi. Ya. Bener tuh, Pak? Ya udah. Ada orang di baladna aya pan itu mah bapak aing da ieu ustad aing akhirna teh itu jeung ieu pak aing sok teuleum matak lamun hayang balik ka Allah nu Maha Suci nyimpen we Allah teh modal di dunya teh 5 hiji tempat suci 2 bulan suci 3 kitab suci 4 tanah suci 5 susuci. Sok lamun halian ciri-ciri dina kesucian hiji tempat suci itu naon Pak? Masjid. Ngada mah naon Pak? Masjid. Baitullah tempat suci tuh. Tempat nu suci, nu suci adalah tempat ari mangah keluk manusia nu asup ka masjid eta kotor mah moal mata karomah mah anger kaluar teh masjid ngocobrot ngomongkeun batur. Nah, lain tempatna anu suci tah hate ibu nu kudu suci. Harta. Bapak nikah, bapak kawin, boga pamajikan, can boga imah cicing di imah mitoha, sanggup teu pasea jeung pamajikan di imah mitoha, sanggup teu? Di imah mitoha pasea teu sanggup, tapi naha poe ayeuna di masjid beus parasea. Parebut usoli jeung teu usoli di masjid, parebut kunut jeung teu kunut, burger, parebut 11 jeung 2 tilu. Pahreng di mana? Pahrengna di pos rona di masjid ce aing ngaran tempat suci manusa caricing di ditu ngadon kotor geus ngotoran tempat suci anu Allah taala. Wah.
bawel aja tarik sorana teh deh make baterai naon eta buat wah oh ngepente bahasa Sunda meresep oh ibu resep ka abdi ngan hampura urang teresep ka ibu nah sieun bogoh ibu ka urang hoream sekolot mun cek abdi ibu resep abdi nya cek abdi ge resep ka ibu engke bisa jadi kieu mata enggak usah tolak sekali ibu resep abdi nya hampura abdi teu resep ka ibu nah ku ustad gitu mung ka kolot hah nya nu 35 mah daek sih pane mah 40 ka ditu nya komo kan ini mah teu sudi pisan mun kuring kan ini diajak sare batu disimutan ngebeko subuh-subuh hayang ngumpul capek panari budak ngora umurnya budak ngoramanya moal aya batuk moal gerak pala badeg sare jam 11 hayang nanti ditarasonan atau si itu nulin tuh urang nu begung atuh di kamar teh bau tarason jeung tarason ream nya tempat suci nu suci adalah tempat urang nama geus asup ka tempat suci ge cantang tu cicing dina kasucian ieu majelis anggap ieu majelis suci ieu tempat pengajian hampura ieu teh nu suci teh tempatna awak ibu mah cantang tuh mata kamu jelema lamun mawa awak anu bersih baju bersih hate kotor bandungan poe isukan kadang-kadang nu gigireun jadi sasaran bahan obrolan deket jeung nu genut mah bau kelek gelo lol ti belah ditu keur ngomongkeun ieu benernya eta mah anak si abah nu bungsu keceleme lol deui eta puas ka jelema eta nu dua ditolak tuh awak bersih baju bersih keurna nahaon lamun hate bareng jeung kakotoran matak patokan paling utama dina Islam lain bajuna lain awakna tah hate nu kudu cicing dina kasucianan eta yang balik budak sok we atuh meuni ayeuna meureun hayang keneh ngadenge budak geus hayang balik kada disiksa budak teh kudu inget tuh hiji tah tempat suci dua bulan suci bulan suci naon ibu bulan puasanya da urang masuk lalajo dina bulan puasa ti mimiti rakyat lebih ke pejabat aya remeh napal di dieu wani nyapluk remeh napal na bibir wani teu bapak nyapluk aduh lumayan wani teu Pak kunaon make jeung teu wani can adan magrib artina ieu dahareun sanajan saremeh haram asup kana beuteung lamun can hakna datang adan magrib saremeh teu wani ngadahar tapi naha aspal diharakan saremeh teu didahar tapi naha triliunan dilalebok berarti nu kitu mah jelema can puasa lamun bener puasa saremeh wae ulah komo loba lamun lain hak dirina ieu mah atuh da paruasa korupsi bangsat sia teh Bapak Ibu satuju karena omongan kuring tah lamun satuju ngarah ditewak kabeh ieu tekan bacaeun saremeh wae teu wani asup dan sieun batal puasa lamun acan magrib saremeh saremeh wae teu meunang komo loba ieu mah saremeh teu didahar geura ari triliunan duit negara dilebok atuh leuwih ti saremeh nu gelo sia teh ngarti urangnya ngadeng ngegosip wae teu meunang komo ngagosip lain juga barudak ayeuna anyar sakola no smoking dilarang merokok cek budak nu dicari teh ngarokok di pom bensin teh jadi ngadurukan mah meunang rada gelo teh ngarokok wae ulah ngadurukan ge komo saremeh wae teu ulah asup komo loba nah sok jadi salah arti bulan puasa teh ngadidik mental sebenarnya ulah ngasupkeun perkara anu lain hak urang kadua makna tina puasa teh nahan lapar jeung dahaga kamari lapar Pak kamari dahaga Bu
artina poe ayeuna kudu tumbuh sifat nu hirup teh lain awakna, nu hirup kudu hatena. Mun kamari urang lapar urang puasa, poe ayeuna gera reret jelema lapar, gera reret jelema dahaga, sok atuh gera bere. Tah hirup urang hirup itu ternyata tina puasa matak mampu ngahirupkeun eusi hate. Matak lamun bulan puasa beres tuluy pedit dikukut, puasa deui euy. Kakara disebut la'alakum tatakun. Tah nu takwa teh nu kitu. Lain haben neangan takwa di mana ayana? Lailatul Qadar haben di teteangan. Ayo robah hirup henteu. Lailatul Qadar mah di perubahan sikap. Nu pedit jadi bager. Anu goreng kasalaki jadi hade. Anu pasewa jeung tetangga jadi tara. Nu teu akur jeung dulu jadi akur. Adi lanceuk nu parbut warisan jadi henteu. Tah Lailatul Qadar teh dileg-leg ku sorangan. Lain haben neangan Lailatul Qadar jeung dulur teu akur, jeung tetangga paseha Lailatul Qadar nu mana teh? Pan lebih baik daripada 1000 bulan, Pak. Heeh, aya di diri urang. Kahartos. Sok sing mereunang Lailatul Qadar balik teh teh. Geus dipaseha jeung tetangga geuwat tepungan trok. Assalamualaikum. Aya naon? Kieu bieu geus rama jeung nagrahana. Pan maneh tara nanya ka aing kunaon ari sia betara nanya. Nah, ari ibu jadi lieur. Mata hambur apa? No diterangkan ku kuring sebenarnya lamun tanpa guru bakal ngaco. Mata hamburan nu nurutan mending sare. Nu diterangkan ku kuring tanpa guru ngaco. Asli ari Bapak. Kuring nerangkeun, Bapak nunutan, terangkeun deui ku Bapak isuk, bakal ngaco. Asli. Taroskeun we di dieu seueur kiai, seueur Pak Ustad, ilmu naon eta teuing urang teu nyaho. Mata bahasa kieu mah tanpa guru ngaco. Mata loba anu ngaraco. Loba anu ngaraco asli. Nah, da guguruna kan sakedeung balik geus disangka ngarti teh nyaho ngaco tuh. Sabab guru mah tanpa batas. Mun kuring na gerhana boga guru baheula rumasa aya mun 10 tahun teu tamat. 20 tahun teu tamat, 30 tahun teu tamat, 40 tahun teu tamat. Guru geus maot anger kuring mi guru, nah teu tamat-tamat. Matak jeung guru mah tamatna, mun deuk kahargaan ulah aya nyebut mantan guru. Guru mah kabeh guru we. Mata pang hade-hadana jelema alus ka indung, alus ka bapa, alus ka kitu. Aya meladang masantren jadi ngalawan ka guru asal lieur. Aya mazhab Imam Syafi'i di dia. Nya aku ku sararea da NU mah pasti di dinya. Mazhab Imam Hambali aya, Imam Hanafi aya, Imam Maliki aya. Boleh pek. Imam Syafi'i oke, Imam Hambali pek, Imam Hanafi silahkan. Ngan kuring nanya ari pasea ti mazhab mana? Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi mereka berbeda tapi naha satu tujuan. Urang ngaku Imam Syafi'i, urang ngaku Imam Hambali, ibu orang ngaku Imam Hanafi. Pek silahkan berbeda mazhab. Ngan kuring nanya, paseana mazhab di mana nu ngajarkeun? Kahartos Bu. Mun ieu ngaku Imam Syafi'i, ieu ngaku Imam Hambali, tapi burger wae, debat wae, pasea wae. Kuring nanya, paseana ajaran saha? Sedangkan aranjeuna Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi berbeda tapi bebarengan lalayeutan eueuh pasea. Mata poe ayeuna urang ngaku Imam Syafi'i, Imam Hambali tapi sok pasea, kuring nanya, tah mazhab naon nu pasea? Nu puguh mah mazhab nafsu bapa. Tong nuding ka Imam Syafi'i, tong nuding ka Imam Hambali, tong nuding ka Imam Hanafi, urang teu nepi kana makom anjeunna sabab burger aya keneh ego teu matak tumpur ku elmuna. Weh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bulan suci. Telo Pak, kitab suci. Kitab suci adalah Quran. Kabeh umat Islam kudu maca, santri dialajar, dididik makhrajna, panjang pondokna, keluar hurufna, tajwidna, dialajar, alus kudu. Pek dialajar maca Quran sing alus kudu ngan hampura Pak. Eta teh kitab suci
saenggeus maca eta kitab berarti ku kitab eta kudu aya nu disucikeun naon hate ulah lekoh maca Qur'ana tapi lekoh ngewa ka baturna berarti kitab nu suci hate mah ledok. Matak lamun urang berbicara tentang kitab suci gera bawa hiji ayat ikro kitabaka kafa binapsika gera baca kitab nu aya dina diri anjeun nu ditulis ku urang keneh nu nyaho nagi urang keneh nu maca nagi urang keneh dibaca tanpa huruf tapi dirasa ku awak sorangan tah matak sing karasa urang teh saha da ukur disebut nana gerhana ustad nahaon da disebut ustad teh beuki wirang ari ustad teh warasatul anbiya pewaris nabi matakna gerhana disebut ustad teh era nah pewaris nabi mah nya kieu celetre ai pewaris nabi nu kumaha ai nabi ngawariskeun naon ibadah lagi tempo ku bapa tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud cing sok ngacung di dieu aya ustad nu bareuh sampean ladang tahajud lamun di dieu aya eta mah lain tahajud mang asam urat era lamun dibawa kana gawe tak jadi kitu disebut batur teh horeang dipuji sieun eueuh pujieun dihargaan eueuh hargaeun dihormat eueuh hormateun geus we atuh be aja hirup teu kudu legeg-legeg teuing datang urang teh kuat jelema teh bade ngaleueutna we teu sirikna udud teh diasongkeun kana biwir bensin teh dikitu-kitu cing teh kunaon ieu jelema da aing gablek kokon bira kitu atuh asa teh kitu-kitu teuing sahabat ge ka Nabi Muhammad bener tuh Pak lompong ustad di ditu ka dieu teh abringkun da heurieun teh lempang kitu teh mata kancip kalayak ku aing paduli teuing cing tah sabab poe ayeuna urang anggap yen jelema nu sok ceramah jelema nu hafal Quran hafal hadis istimewa bener tuh sehingga urang teh ngaistimewakeun padahal hakikatna be aja biasa teu kudu riweuh bieu bade ngaleueut naon cing teh naon we atuh nu aya riweuh kumaha mun urang mah tanu eueuh geus dibere da wadul teh nawaran kitu teh Wah, tawar gatra, gitu ngawaradul nanti tawar gatra, gini eta jujur eta. Jadi nawaran bari mun menta mau dibere gitu teh. Geus tong kitu ngewa. Kumaha mun urang menta doma eudeuk di bahana. Ulah hayang ngaistimewakeun hiji jelema ulah. Sabab disebut jelema bener teh sebenarnya lain bener ngan can kapanggih salah matak jelema salah kapanggih dina salah teh eta teh untung aya perhitungan di alam dunya hasibu angkusakum qabla antu hasabu ngahisab dirina samemeh tepung jeung hisaban pangerana jelema dina salah kapanggih bisa eureun tina salahna da kapanggih nu paling paur mah ieu nu nyieun salah teu kapanggih pandedeuyeun nya bapak beger kapanggih ku pemajikan ditalapung nepi ka dijebrod nyengsol irung deuk beger deui pamoal moal naha gapak kapanggih tah coba bapak ieu nu can kapanggih jigana ku sabab teu kapanggih asa aman ngan engke teh geus kieu tah lolo aya budak nyusul ternyata tinu ngora derep asea sahade-hadena nyimpen tarasi bakal anger kaang sebauna da judul lagi tarasi leuwih hade jujur Pak leuwih hade jujur mun boga dua omongkeun kajeun deuk dikadek paduli we sok Pak Haji moal nyandung nya disebutkeun cek ibu moal nyandung teh sabab ibu teu nyaho dan nu apal mah dirina nya aya urang pilegegeun mun dibawa ka dinya eueuh nya ibu disebut gelis di dia gelis teh juk indit ka Jakarta pangpetotna ibu jadi lamun ngukur awak ulah di lemur sorangan lamun nyokot lauk tong dina akuarium cokot dina lautan anu lega naha lautan anu lega lautna bararadag parahuna kudu alus pakuna kudu bener bekal kudu aya tanaga kudu bedas kakara iya menyokot lauk dina akuarium asa pangsampurnana nya eueuh eupan-eupan acan
kahartos maksud kuring Pak Haji sok di dia daek salat isya jam 7 asa pang hadena tuh salat subuh setengah 5 asa pang awalna pan di haji malah ini gitunya Pak Haji ngana hayang salat subuh teh Pak hayang salat subuh kudu hudang jam 2 di ditu mah nah geus teu kabagian tempat sok tanya tuh leres pan di urang mah boro-boro jam 2 jam 5 ge eueuh wae Pak matak di dia DKM di dia RT anu salat setengah 5 asa aing pangakana awal waktu ini ke Arab jam 2 subuh kudu geus hudang hayang tepung jeung imam tah nu jam 2 teh cicing teh dina deukeut tong runtah di ditu da saking kupinu pandi dia mah ini jam 5 ge panghareupna deui sidik eueuh jelema disangka ku Pak Haji wiridan di dia 1000 kali asa pang alusna wiridan 2000 kali asa ini tadi tuh Pak nungguan dek adan ka adan teh ku dikir Pak Hajinya geus teu kahitung ribuana lerasnya tanya geus teu percaya aya tanana gerhana apal ti mana ini tadi tuh nanya ka Raja Salman atuh riweuh-riweuh teuing MBS bukan MBG MBS taraweh kamari Ramadan Pak Haji kaituna sanes urang bongkar Ramadan ditu taraweh nepi ka jam 3 subuh Pak nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa An-Naba jagjag Pak Haji jagjag kuat naha bada piraku batur taraweh urang cicing nyamaksakeun ayeuna geura sok di dieu tah pecakan taraweh nu 3 subuh nu pangheulana balik kades jeung RT isukna langsung nyeun perdes tutup masjid eta nah sesat taraweh kuat heubeul maka kambura jadi urang di dia pang alusna pang pantesna ternyata datang ke tempat nama urang jadi pang petot nah matak tong asa geulis udah ditega di Subang asa teu kudu kitu gadis Subang geus kolot mah eueuh Subang eueuh Bandung kitu we peot teu tapi cenah kabita teu sudi teuing kudu kapita nah da urang mah ceramah lain deuk neangan awewe atuh mata teu curigih ge naon da lain deuk neangan awewe deuk ceramah teh ceramah we nu lempeng kadar eta nu ngawe blokir ku ieu nah heudan ini nu ngawe ana teu sudi teh tak ece ngawe abdi mau teh diblokir we suku ge nya lamun nu kitu mah kitu rada kahartinya meureun ladangannya samet da jelema urang we kitu meuni disangkana teh malaikat kitab suci nu suci kitab geuning urang maca kitab eta teu matak jadi suci mata Quran teh di mana Pak Quran dina mushafna Quran dina hurufna tapi urang sanes maca huruf wayahna kudu aya nu hirup naon eta esihate tilu opat sagedeung deui euy terenggeus ka opat tanah suci di mana tanah suci teh Arabnya tanah suci lamun bener Bapak ini ke tanah suci balik kudu cicing dina kasucian kakara nempokeun ibadah haji nu sabenerna disebut mabrur ibadah nu ditarima di ditu tempat suci balik ka dieu cicing dina kasucian tah eta mabrur teh ieu mah ari ini ke tanah suci ari balik jadi tanah ledok balik ti ditu meureun poho tetangga teh nyebut haji lo cek tetangga cek oco hajah tah eta teh ngaranna teh tanah ledok ini ibadah haji 85 juta balik ka dia jadi pedit wah nu kitu mah tanah urung ini ka ditu ka tanah suci ari balik jadi burger wae jeung tatangga jeung baraya wah tanah sengketa gitu lamun bener judul tanah suci geura cicing dina kasucian larah lain ai balik ke Indonesia jadi tanah urung pan di ditu teh aya lontar jumroh teh sejarah Nabi Ibrahim deuk mencit Nabi Ismail datang iblis cek iblis Ibrahim eureunna ari maneh teu gablek pikir pan maneh teh bapana piraku deuk mencit anak cek Allah cokot keusik Ibrahim 7 baledogeun ka iblis tah di ditu teh aya lontar jumroh leres Pak Haji pan Pak Haji nu ka itunya leres Pak Haji moal nanya bapak da acan leres Pak Haji di ditu lontar jumroh
makna nalon tajur teh maledog iblis tak iblis ngacelengna ka mana ka dieu iblis teh ngacelengna teh bisa jadi iblis ngacelengna ka dieu bisa jadi iblis ngacelengna tukang son bisa jadi iblis ngaceleng ka pemajikan Pak Haji bisa jadi iblis ngaceleng ka anak Pak Haji matak di baledog gitu teh gelusnya ka urang dieu mun di dieu tuh iblis di baledog di dieu ge kudu di baledog lontar jumroh akobah maknana maledog iblis nah di Indonesia iblis dikarukut aya ibadah sae di ditu teh aya Pak Haji ti mana ti sopan nepi ka marwah eta teh lalakon perjuangan inung kanu jadi anak Siti Hajar keur nganung diteuneun ku Nabi Ibrahim di hiji lengkob sopa jeung marwah nepi ka eueuh cai eueuh warung eueuh tatangkalan kukurilingan 7 balikan ngaranna sae ti sopan nepi ka marwah koceak budak ngagoak cur ngaranna sumur jam-jam leres Pak Haji nya urang nyebut leres teh pan anjeunna pernah ka ditu moal nanya akang nya lol sumur jam-jam pan uning aya sumur jam-jamnya tah gigireunna teh tempat pangsarean Nabi Ismail ceurik Pak ngorehkeun kana keusik cur lalakon perjuangan inung ka anak nepi ka capelung seri putur ti sopat nepi ka marwah Pak Haji ge jadi gering di ditu teh akibat eta teh leulempangan di dituna ti sopa nepi ka marwah tanaon atuh maknana sopa marwah di ditu ibadah sae di ditu da sabenerna mah ibadah nu nyaana mah lain di ditu di dieu Pak naon eta ibadah sae ti sopa nepi ka marwah perjuangan inung ka anak matak percuma keur naon ibadah haji unggal taun keur naon umroh unggal bulan lamun inung nyurucud cai panon nyeri hate ku bibirna lamun bapak nyeri dirina lantaran omongan anak lamun inung sono ka anak teh di tepungan anak ari Mekah di tepungan ari kolot di arantep nu kitu lain ibadah ngaranna weh banyak tarik merek duit gitu sok pikir ku bapak ari ka Mekah ka bedag 100 juta ari kolot hayang ngomean dapur eueuh nu ngomeankeun ari ka Mekah 35 juta ka bedag keur umroh ari kolot hayang baju nu harga 400.000 teu dipangbalikeun anak nanahawan kitu patut nu jauh di jugjug nu anggang di teang teu ngorehkeun anu jasa paling gede Allah inung jeung bapa matak anger peribadahan mah aya di dieu keneh saha tah inung tah bapa greget aing da pan ancaman ti Allah nage jelema nu goreng ka inung bapa mah salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ibadah haji ditolak ibadah umroh ditolak nah aya inung bapa jadi hate ku bibirna berarti lalakon peribadahan teh akhlak kasaha ka inung kahartos Bu baheula ibu jeung bapa keur leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon ku teu boga ayeuna ibu geus kolot geus boga duit anterkeun duit ibu ka kolot ibu ngadon ceurik kunaon make jeung ceurik inung bapa na geus eueuh ruku padung rapul mah katuruban tanah beureum ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutungul anu ngajentul di luhur kubur matak lamun deuk hade ka kolot ayeuna mungpang mempeng keur aya geus eueuh mah ukurna langsang eta ibadah puncakna ibadah teh alus ka inung alus ka sadial atuh da dengekon setekeneng ditetah ku inung mumul ditetah ku bapa hese ditetah ku kabogoh garcet cek inung nanya yang ngomah wadah engke atuh mamah meni kumaha cek bapana meuli kopi atuh bapak we coba cek kabogoh nanti ketemuan di makam jam 7 oke anak rada gelos sadil ai kabogoh goblok jasa naon tukang tipu kabogoh mah inung mah tara pernah nipu ka anak tara inung mah wani lapar melaan anak wani teu boga baju melaan anak 7 tahun teu kabedag baju tapi anak alus bajuna 7 tahun teu kabedag imah tapi anak alus imana inung bapa beunghar anak rajana tapi nalika anak beunghar inung bapa sakapeung jadi babuna aing kuat sieun aing ngomong teh tong hohoak bawel das keung atuh aing teh betul arik teuing lamun boga metoha kieu 2 poe teu usaha mah teu gandeng kana ceuli da uyuhan kuat salakina aing rek tempo ieu tak kuat aduh ieu mah teu tarik teu gandeng nah ari eta kuat 2 oge kuat ngoncrang ame tetunuh ibu tetunuh urang tetunuh nempo ibu geus moal meunang cicing
nu jauh di jugjug nu anggang di teang tapi nah inung bapa jadi hati gue dek Idul Fitri kolot telepon ke anak nyai sagedeng di Idul Fitri tanggal hiji Sawal dek balik moal bade mamah tanggal hiji mamah uye teh nya tanggal 30 tempo inung repot pak hordeng dibersihan kaca dibersihan cocodog dibersihan nyieun opor nyieun kadaharan cek bapana mah ngasaan opor cicing pak ulah isuk jeung anak kurang ngariung bener tuh bu jam 12 peting nah sare indung teu nungguan incu jeung anak datang motor ditoong lain datang mobil ditoong lain hordeng dibukakeun teh ngarah anu kaliwat ka ciri nepi ka subuh budak eueuh nepi ka takbiran budak eueuh ditelepon deui palebah deuk Idul Fitri nyai geuning mana teu datang-datang pok budak ngomong mah hampura abdi teh ditelepon kudu nungan kudu gawe poe ayeuna pisan curucun geus cimata inung sono ka anak ku anak teh digugu jug gawe kumpulkeun harta jadi gedong jadi sawah hancur pak moal meunang kebahagiaan saeutik-eutik acan lain keprok pan maraneh nu kitu teh nah inung mun urang datang minta duit teu nah inung mun urang datang minta baju teu inung mah hayang nempo pamajikan hayang nempo anak hayang nempo salaki hayang nempo incu lain hayang duit kolot mah dadeuk dipulangkeun ke duit jujur pak beak harta beak bana beak sawah moal kapulangkeun kanya kolot mah darenge toh kadorakan jelema sateu balik-balikna jelema tapi alus keneh kanu jadi kolotna aya kesempatan Allah pikeun ngahampuran naha ridallahu fi ridha walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa hebat ibadahna alus tahajudna goreng ka kolotna hancur tah ibadah nu belah dia mah tinggal jugara reunuk ibu-ibu tuh kunaon jiga nu rumasa euy baheula dirorok di zaman orok, dipepundak di zaman budak, diongklet-ongklet di zaman lemet, budak urang dihina, indung nagog, tong ngahina budak urang, ngahina budak urang, soroja ngahina indungna, nyeri ta indung teh dihina anakna ku batur, bapak ge langsung, woi, tong ngahina anak dewek, tuh nya, dijaga, diriksa, tapi poe ayeuna Bandungan, loba indung bapana teu kudu dihina ku batur, dihinakeun ku anakna, ku naon eta, ku baong, ku bedegong, ku teu eusreug, tewak ku polisi, indung bapa datang, geus ngahinakeun eta anak anu jadi kolotna. Wah. Balik ka itu balik. Jeung bau bolokotono dari luhur. Usum nyawah barunya banyak asli teh ngacing teh hangit-hangit bau bolokotono itu kungkang ya sami di dia kungkang oh berarti di dia musim melak pare atau panen otos panen alhamdulillah ya Allah bener panen nuhun sata cenah paji beas nuhun tak ieu teh kungkang teh pelajaran Pak. Pan anger ayana di sawah dek leming dek kungkang anger ngahakan pare nu kieu tong sok ngadebat aya mung mere mending jujur apan Subang teh kamari dina berita Subang Karawang Cianjur ku presiden ditetepkeun penghasil pangan terbesar Subang Karawang Cianjur Bandung mah henteu sumpah mata kurang ka dieu gede hate sugane menang beas kumaha subuh. Alhamdulillah tuh sahur Pak Haji aya piraku eueuh Subang mah ketahan panganan terbesar adalah beas mata di Subang moal anu kalaparan melak beas nepi ka hektaran Bandung mah eueuh Pak heureun ku tangtung Bandung mah jukut lain kuring ngahinakeun da kudu kitu ngaragrageun daerah sorangan demi menang beas ti dieu waktu naon waktu ceramah pohon tabu seberapa setengah 11 Pak ya kade geus kolot gede wadul sing nu jujur ah Bang setengah 11 iya nah
setengah salapan. Mang kaci sarua ka ditu ah. Nu bener na tuh om nih. Tuh Pak. Setengah 11. 5 menit deui. Nya menang nyetel, ai pas di kieu jadi jadi bingung urang tuh. Hayang nepi ke jam sabaraha? Bo, kupingkeun. Ibu itu duluan nepi ke 12. Gugu, tong dicarek. Sok, nagok nepi ke 12. Urang mah urang baralikeun bae. Kan we itu mah hayang nepi ka tah nu ceramahna di dieu botol tah. Nyiksa urang atuh teh. Bandungan Pak, inung wani lapar melaan sebuah anak, wani teu boga imah melaan imah anak, inung beunghar bapak beunghar anak jadi raja, tapi anak beunghar hampura inung bapak sakapeung jadi babu. Doraka gede teh anak itu patut teh. Kahayang anak naon teu digugu, kahayang anak naon teu diturunan, tapi anak cantang teu dunan kahayang kolotna. Deuk palbah mana urang balegna hayang sawarga sedengkeun kolot teu ridho. Bener? Matak sabejad-bejad di jelema satebalik jelema keukeuh ka kolot hormat bari nyaah eta paleuwih alus katimbang ibadah mineng tapi kolot loba nyeri hate ku bibirna. Cek Imam Syafi'i sanajan urang bener kolot salah ulah wani debat jeung kolot walaupun sifatna salah artina anak kudu loba ngelehan ieu malin hohoak ka kolot yey kolot aya keneh bagikeun warisan teh ayeuna. Capek anak itu patut karena warisannya udah gitu. Mau beunghar ku warisan, oi. Inung aya keneh bapak aya keneh anak ngariung panya teu barang derek. Pak meung bapak aya, meung mak aya ngarah teu bacupit engke teh moal papasehan adi jeung lanceuk mending bagikeun ayeuna. Teu sadar eta anak kikituan sarua jeung yang sarakolot katungtungnakeun. Imah geus dibikeun ka bungsu jeung tanahna. Sawah geus dibikeun ka si cikal, nu belah kulon ka penengah, nu belah ditu ka budak nu kalima, ari inung jeung bapa deuk di mana? Sedengkeun imahna geus dibikeun ka bungsu, deuk di mana inung bapa? Deuk dina tempat japati. Matak loba inung jeung bapa sangsara kakolotnakeun, bongan harta geus dirampas ku nu ngaran anakna. Kodona mah inung geus kolot, bapa geus kolot, geuwat ngariung, deuk sabaraha maneh mere ka kolot, deuk sabaraha maneh mere ka kolot, ngariung anak 7, ceuk nu hiji 500, 5 dikali 7, 3,5 juta. Bikeun ka kolot, Pak, aya artos 3,5 juta, ti abdi tujuhan. Kumaha cek sini nih, bapak urang nyieun deui anak. Nah, 7 wae 3,5, komo lamun 10 5 juta hayang jajag. Kunaon geus kolot hayang deui anak, nempo anak saroleh sok barang berek Kak. Tapi ketika nu 7 teu ngelolo acan, teu mere-mere acan, kumaha ceuk ninina? Bapak talung teu boga anak. Geuning loba ge eueuh nu nolol hiji-hiji acan. Bener. Budak 7 hayang 8, budak 8 hayang 8, budak 8 hayang 10, kunaon? Lalajo anak perilaku ka indung bapak. Kadang-kadang aya kolot leuwih hade teu boga anak. Naha nalika kolot hayang tepung jeung anak tapi hese ku waktu kasibukanana. Aduh. Asup kana hate. Eta teh eusina kitab suci teh eta. Terakhir suci. Ai suci teh wudunya, Pak. Ai wudu ku cai naon cek ilmu fikih. Sok ulah bejaan. Si itu. Cing sok ngaji ka mana-mana teh. Ai cai nu bisa dipakai wudu ngaranna cai naon? Bejana cenah ngaji ka ditu ka dieu cenah. Cai naon tah? Cai nu disok dipake susu teh cai naon? Cai kalapa. Cai aqua. Cai suci mensucikan gitu. Cai suci mensuci alus ilmu fikihna euy. Tah cai suci mensuci teh kan teh disebut naon? Teh keneng lain heuai maneh penting. Kalau baru ditanya heuai. Cai suci mensucikan teh disebut cai naon? Cai galon. Awas kalau teu ngaji di tempat ieu. Cai naon tah? Cai suci mensucikan, cai naon? Cai AO, nah mana ka mana karep teh? Lain apa? Cai sumur. Cai suci eta dina ilmu fikih geuning Pak nya. Sok dinadomkeun ku santri.
Cai suci mensucikan tadi sebutnya cai naon? Tuh itu belah itu saya ngomong plek bener teh ngan teu kadengeun ku sia teh mah da. Ku urang mah kadenge. Inungna sok cai naon? Cai mutlak. Cai mutlak teh cai suci dan mensucikan. Cai suci mensucikan. Ai caina suci. Di Bandung suci. Di Subang suci. Sumedang suci. Jakarta suci. Ibu ini ke Istiqlal. Wudu cai itu suci caina. Kunaon kaditu kudu wudu di ditu, di dieu kudu wudu di dieu. Ka Subang kudu wudu di Subang, ka Sumedang kudu wudu di Sumedang. Cai nama eta keneh Pak, cai suci. Ngan hampura tina cai suci kudu aya nu disucikeun. Naon? Bewer ibu. Caina suci ngan bewer ibu nu kotor, mata geus wudu ge ngomongkeun batur we. Cai suci mensucikan, caina suci, bibir oge pan kekemu ku cai suci, maka keluarkan bahasa nu suci, teu nyigeng batur, teu ngahina batur, teu ngaledek batur, teu mitnah batur, cai suci mensucikan. Ieu mah cai suci tidak mensucikan, caina suci ari bibir nyarekan batur, ngahina batur, mitnah batur, nodeng batur, si eta mah jigana wuduna kudu kuti kotok. Rarai, cai suci mensucikan, wudu pan 3 kali leres. Gigituan geuning bah ku cai 3 kali caina suci nya nu teu suci banget lamun banget suci ku cai suci marah mai dareh deh alus budi hade basa suci mensucikan da katempo di dieu ge hate nu kotor mah banget teh manyu ne amek meureun haji ngayakeun acara kieu teh meureun ari hadir teh pan ngarepkan sugane hujan gede pan ngarah teh tulus pangaosanana sugane ustaz teh datang si kotor hate sia. Geuleuh aing muda. Cai nama suci ngan ieu tah nu kurang suci. Rarai urang. Saingga tina wudu ibu kudu sadar awak ibu ibarat imah, di imah aya kebul betah teu. Di imah bala betah teu. Hate ibu ge moal betah lamun sapanjang dina hate aya kekebul kokotor, srijit, ngewa, cua moal betah pahirup teh naha aya keneh kokotor dina hate betahna jelema lamun hate geus bersih betahna cicing di imah lamun kebul eueuh runtah teu aya betah bapak sarareungit ongkoh geras seungitan ieu hate ku kembang kaheman naon disebut kembang kaheman agama ngaranna matak seungitna siliwangi silih seungitan pek geras seungitan ieu awak ulah bau keur hirup keun bae bau geus paeh mada pasti ngan eta bau keur hirup keneh geus bau bangke kade oi tong deket jeung si eta naha seseuhan teu aman bau bener matak Pak Haji ngayakeun syukuran ge teh heueuh eueuh deui asa dijahit tina umurna dipanjangkeun tina lalakonna diberkahkeun milik jeung rezekina ngan makna tina syukur teh deuk nyucikeun awak ku cara kasucianana Gusti Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah balik ke kudu ka Gusti Allah Allah nyiptakeun manusia dina kaayaan suci pek cicing di alam dunia cicing dina kasucian ngarah balik ka Allah nu maha suci ditempatkeun ge di tempat nu suci modalna teh saberji 5 tempat suci bulan suci eta kitab suci tuluy hiji deui tanah suci nu terakhir susu kudu nepi ka apalah sok urang hayang balik ka Allah teh kanu maha suci hayang ditempatkeun di nu suci surga ngaranna ngan kudu cicing dina 5 rupa kitu suci tempat suci eta bulan suci eta kitab suci eta tanah suci tuluy suci eta tempat bulan kitab eta suci tengah aja dilakukan jadi minimal balik cerita gitu ya tempat suci suci eta tanah suci datang ka imah cek salaki menang naon tempat suci bulan suci kumaha cek salaki sia jadi gelo
di dia eta mah carana ngapalkeun di dia datang ka imam tinggal nalar menang naon dia Pak urang teh hayang balik ka tempat nu suci hayang tepung jeung Allah nu maha suci maka urang kudu cicing dina kasucian sedengkeun Allah mere modal hiji tempat suci masjid ngaranna dua bulan suci Ramadan ngaranna kitab suci Quran ngaranna tanah suci Mekah ngaranna susuci wudu disebut nah lamun nu lima bisa kapigawe dina perilaku innamal buistu li utamima makarimal akhlak maka mutiarana adalah akhlak kekeh mutiara ibadah mah akhlak paji tuh ieu bolokoton nu geus kana ieu deui aing aduh ieu teh lain sono pertanda di dia usum panen eta teh sinyal ti Allah kana sirah urang ngabejaan da abdi teh mikir-mikir maka jeung usum beas ngan pas ditanya naha aya nu kieu oh usum panen heuh piraku usum panen teu mahanan hayang we ngasaan beas subang aturang tanya bade sakarung bade dua karung nuhun sateu acan nuhun sabab tadi teh abdi teh bebeja ka kolot rek ka mana cenah maneh deuk ka subang cenah rek mawa naon ti subang teuing ganas nya ganas makan itu subang itunya ari ieu mah teu aya nya lain teu aya teu maksakeun meuli teh sabenerna mah atuhkeun bae eueuh ganas mah eta we lah beas tangke teh balik ke dieu pun bapak bakal nanya di mana ti subang mawa naon ai abdi teh bisa ngomong mawa beas bapak aduh beas subang mah bener kuat sengit gitu tah ngan lamun abdi teu mawa beas ti subang cek pun bapak nah cenah ari maneh kuat teu babawaan beas pan ayeuna teh musim panen tah abdi mah jujur ka kolot teh punten Pak Haji jeung anak-anakna di ologe teu mere eueuh alasan atuh da bau kurang jadi bau bolokot ono atuh tuh oh iya deuk diseuseut heula tuna cenah baju ngarah teu bau bolokono deuk diseuseut heula geus dibutuh cokot ka ditu ngan moal dibikeun gantian kedua karung bosing sarehat panjang yuswa parak milik deket rizki anggang balai jauh cocobi anu keur bacupit rumah tangga sing disakinahkeun nu ragrag ekonomi sing dibangkitkeun nu keur gurger pasea jeung salaki sing dimawadahkeun anu keur gaduh sametan sing dirizkian keur mayarna narada tarik babeta baroga doakeun oge sim kuring sok terserah ibu ngadoakeun rek naon sok sehat Pak amin amin terus seueur artos aing mah ditanya kitu juga hayang ngeusan ada kana artos pajeng ada kana istri teu pajeng kieu Pak kieu keur sim kuring mah puasa kamari teh sampurna keur bapak mah geus sampurna puasa teh nahan lapar jeung dahaga Pak bapak mah geus naik level 2 nahan nafsu naha anu ngagoda teh eta awewe meuli baju teh ayeuna ulah engke jeung macet pan bapak teh nahan nafsunya tah abdi mah teu bisa pasea tapi aku pasea jeung jubleg atuh jadi bener bujangan mah teu sampurna agama teh naha can aya nu ngagoda ngan aya unggul abdi ti bapak lamun bapak dek barang bere kudu badami jeung pamajikan mah urang nyumbang ka masjid sabaraha 1 juta gede teuing perang pan bapak jeung pamajikan tapi keur kuring Pak teu kudu badami hayang bareng-bere jebrod jam dia ge pan dipenta bikeun teu kudu badami sedengkeun bapak mah ye dibikeun ka abdi kudu badami heula aya sok badami heula ridoeun ka ade engke balik teh kadon dibikeun ternyata keur kuring macan aya nu ngahalangan deuk barang bere ka ditu deuk bere ka yatim mere ka miskin mere ka masjid bebas duit-duit kuring nu make kuring tapi keur bapak deuk barang bere hampura kudu nyengareupan baeudna bebunguk eta tah nah pan sakabeung mah pamajikan teh penghalang Pak inna min ajwajikum wa auladukum tapi kade ulah kalangsu teuing abdi teh kajebak eta teh sebelum mere tema anyar ngarah abdi tuluy ngocobrot sabenerna padahal urang mah sadar deuk ngeusan teu bisa dipaksa ieu mah pun guru mah da ilmu mantek atuh pinter ngasongan bab eta ngarah kurang dibahas padahal mah urang ngarti ngarah beuki lila padahal mah abdi sadar geus ripuh keur naon beas teu meunang
Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jumaru hampurana paralun anu kasuhun meninggal di pamrih hampur anu kateda billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo.